nabi kana jeung nabi iyyakum ngaraksa anjeun wal hasada sarta hasud paina hasana hasud eta yakulu ngadari tu hasud al hasanati kalau ablasan kama takulus pengadaan naru sene al hataba kana suruh wa hadis Abu Dawud qala sasaru min bahri man taqarrab ala eling-eling kul ngucap anjeun liman kajama batan nginep man li ka kaula hasidan bari hasud atadrin nanya anjeun alaman kajama asa'ta nu ngagorengkeun anjeun al adaba kana takrama asata ngagorengkeun anjeun al Allah pipali dina padamalan Allah idan nalika itu hasud antara anjeun eta lam tardo terido anjeun li ka kaula maka na perkara wuhibanu diparinkeun dibikeun nu diparinkeun itu maka kaula bazazaka mangga ngawales ka anjeun bazazaka mangga ngawales ka anjeun sarobi panang kaula bian zadani kana nambahan robbi ka kaula wasada jeung nutupan rob alaika ka anjeun wujuhat talabi kana perjalanan panyuprih malaksana gitu wa tamau jeung ari kapengen herbat sepikar sepisan kana eta yuzilu ngalengitkeun toma al haya kana kaera wal gibatu jeung ari ngupat eta tuzilu ngalengitkeun gibah alama sama soleh wa gibatu jeung gibah bikasigin eta geureun teh nyaritakeun sasa sujama masawi insani kana perang kagorengan hiji manusia bigobati dina nalika goibna itu insan wa hiya jeung ari tu gibah pudan wa hiya jeung ari tu masawi eta bidadan insan wa ilam takun jeung lamun teu begitu tu masawi eta insan payam maka itu gibah eta buhtanun bohong wa in wajahu jeung lamun yang hareupan si jalma ka itu si insan biha kalawan itu masawi bahwa mangkari jama eta satamu nyarekan wa maqalatu sata jeung ucapan ka 18 na eta Nabi sallallahu jeung Nabi kanjeng Nabi arbaatun ayun opat masih perkara pisan di surga eta khairin halus minajati tibatan surgana nafsiyat geus tibatan datna jannah alu dua rilang ka masih surga eta khairin halus minajati tibatan surga itu ala tu iqamati tegasna lila na cicing di surga eta na'am leuwih nikmat ti ahli ka ahlina jannah min nafsi jannati tibatan wujudna datna surga wa khidmatul malaikati jeung ari ngaladena pirang malaikat jadi surga ahli ka ahlina jannah eta nalus menjadi tibatan surgana wa khidmatul malaikati mangari ngaladena malaikat eta dulu nuduhkeun itu hidmah ala jadati retibai ahli jannati kana ngaluwihanna narima luhur derajatna ahli surga wa jiwarul anbiya'i jeung arina tanggaan ka pirang-pirang nabi bikasiji motor miha min qurbihim tina deketna anbiya bisa surga ali ka jannah eta khairun lus min najati tibatan surgana qala ta'ala wa wasuna jeung alus saulaika sadayan tu ahli jannah rabbikon punten saulaika sadayan tu anbiya kitu rabbikon dina ngarencanganana wa ridallahi jeung ari ridana ta'ala bi surga an ahliyatina jannah eta khairun urus masjidun surgana li anna ridwan sana karna ridwan karna sanyana karidwan Allah taala eta mula agung min jamin amitibatan sakabe pirang nikmat wa arbatun jain opat min surga bina neraka eta sarun lagi goreng min tibatan narakana nafsu tegas tibatan datna itu nar alu dua rilang gamnya di neraka eta sarun lagi goreng min tibatan narakana itu lagi kematian ari lana cicing bari nar eta sudah banget ala li nar min huluhuli hatibatan asubna nar wa taubihul malaikati jeung ari ngawaweleh teh celeh gitu jeung ari ngawaweleh na pirang malaikat aku paro ka pirang nu kubu dina kata sarun goreng minan ibatan nadakana patu muga ari taubeh teh tayuru nyacan wa nipu jeung ngabentes wa tah diujeng ningsieun wa jiwaru syaitani jeung ayeuna tanggaan ka setan winana ka eta sarun goreng minan ibatan nadakana wa syaitan maka setan eta qairinu ahliha nu ngarencangan ahlina nar bisi siratin dina jiran teh waidatin sahiji wa ghadabullahi jeung ari bebenduna Allah taala binari neraka eta sarun goreng minan tibatan narakana wa ahlullahi jeung ari ahli Allah teh ahli nu iman ka Allah eta la yubaluna tamarduli Allah min dulin nari tina subnaka idza sanadi mana silum kalullah naridwanu karidwan minallahi iti Allah taala balayatu mangkari orai wal aqaribu jeung pirang-pirang jengking binaina sini eta talamu teu narima pila putan binaina neraka eta talamu teu narima pilara itu hayat jeung aqarib biadina nari anna ta'ala dorania ridho Allah natina itu ayat jeung aqarib bidulia dina subna ayat yang aqarib anara kana neraka wa ta'isruna jeung ali ucapan ka-20 na etan bani hukamai katambi tisawal pirang hikmah hina suila dina mangsana ditanya bali hukama kaifa anta eta seperti kumari tingkah anjeun
ya alahin tegasana tepan kana tingkah nu manna antari anjeun faqala mangka ngadawu itu badul hukama anari kaula eta maula sarta ngurus ka kaula mutawallin sarta ngurus di umurina ka barang urusan kaula sadaya kala muwafaqatina tepan kana ngakuran di awam beri ka pirang-pirang parentahna itu maula wa ma nafsi jeung sarta nafsu ala muhalbatina tepan kana nyulayaan limuradatiha kanu dikarepkeun ku nafsu wa ma jeung sarta makhluk ala nasihatina tepan kana nasihat wa yang nasihat itu ngajak ila makana perkara bi an tetep dina ma'asali kaberesan wa jeung nyegah amatina perkara pentema pasaduari karuksakan wa ma dunya jeung sarta dunya emantai hategasna bandana dunya ala tina tepan kana banget butuh aja tetap butuh ala jeung tetap ala tabat panutai tempat nolak eta bukti biha kalawan itu hajat wa tawaisuna jeung ari ucapan ka 20 hijina eta hitarong geus milih saunda ba'dul hukamai saware pilang al hikmah arba kalimatin kana 4 pirang kalimah arba jumalin tegasna 4 pirang jumlah ya banti kutubin tina 4 pirang-pirang kutub kitab samawiyatin bangsa langit minatati tina toret man kana labad man menaman sing saja marodian urido man bimakan perkata nu mereka masalah tata menjadi istaroha maka narima jembar man esoro tegasna jadi naon tabuhu kasulitan man eta dahiban anu leungit bit nu leungit bid dunya dan akhirat wa man wananji jeung tina abad injimin iman kana labad man manaman sing saja mahadaban nu ngarubuhkeun manasawati kana perang kahayang ayaman tegasa sing sanja mataro kanu ningakeun man mustaqatin nafsi kana pirang-pirang nu dipikasono ku nafsu so azam maka jadi kuat itu siman so jadi jelema eta kawian nu kuat bidunya dan akhirat wa min azami tina jabur man kana labad man manaman sing saja mata baroda nu mencil man bi nafsi wasaman bibili wa mimaningkan hartana man aninasi jauh ti manusia naja maka selamat man orang selamat man minah hilak tina ruksak wa bauda jeung jauh itu man anhu tina hilak di dunya wal akhirah wa min ami burqani jeung tina Al-Qur'an man nabad man sing saja maha padha nu ngaraksa man alisana kana lisan mimatina perkara la faidatan utepeda eta nu bukti bi dina wa ma jeung tina perkara tadunu teu diitung-itung non bi itu masa lima mangka salamat itu man walasan selamat man minapati tina pirang-pirang pancabaya pituna ya luan kana sameta kun nabi ahabbul amali ali leuwih dipekaresepna pirang-pirang amal ila Allah taala munggu Allah taala eta tulisan ing araksana lisan wa disabaq bagi rawiya dina kana sameta nabi al afiyatu ari kasalamatan eta satu asain 10 pirang-pirang juz tisantun ari nu salapan eta pisumti tetep dina repeh wal asyiru jeung ari nu ka-10na eta bi uzadi tetep dina nyingkahan anin nasiti manusia di sadami waktu nasihat wa isru satu wasan dan dua isuna jeung aya ucapan ka-22 na etan barodan tunda wallahi lebat wallahi demi Allah mabtuliat ngobutan mabtuli tu teu dicoba kaula bibaliatin kan hiji coba ila wakana angin jeung bukti eta lillahi ka Allah alai ka kaula biadina baliat etil kabaratin itu berang itu balai naon arbaun yamin 4 pirang-pirang nikmat awaluha ni kawitana arbaita dalam takun di mana teu bukti itu baliat etil kabaliat itu balai eta pidini dina agama kaula Paina imtinan yang karena sanyana cocoba agama eta damu dekat menitibatan cocoba benem badan wa mijing tidak harta wa tani kadona eta dalam takun di mana tebuh di baliat bari coba eta auto malu gede min hatibatan baliat minta buat tibatan itu balai alati sobat ninu kena itulah tibaliat ka kaula wa tadi tu jangan katuna eta dalam takun di mana terbukti itu baliat eta muhrima ridho anu ngahalangan kana ridho mamnu arido anu dicegah ridho bihakan baliat wa ramal badatan ni cenah kala tarju ngarep-ngarep ka urwa asawabak eta tarju ngarep-ngarep ka ula asabak kana ganjaran kana baliat atil kabat itu coba wa mautu satu sunah jeung ari ucapan ka-23 na eta bin Mubarak ti Abdullah bin Mubarak anhu Abdullah eta qala Abdullah inna rajulan sanji lalaki hakiman wa hikmah wa rajul hakim taman jama yaripunu yauman al umur kada perkara
eta jamaah ngumpulkeun itu rajul haditha ka pirang-pirang hadis wahtara mangka milih itu rajulan minatina hadits al hadits timang hadis al Muhammad ajmuatinu dikumpulkeun arba'ina kana 40 alfan dina darah ribu min hadis mang hadis muntaqat anu diselir teh dipilih sumahtara sana milih itu sirajul minatina arba'in arba'in alfan arba'in nanti 40 apa ribu arba'ata lapin kana 4 pirang-pirang ribu mina hadasi dina pirang-pirang hadis musbat yang dibersihkan sumata itu rajulan minatin arba'alab ayabata lebih di 4 pirang ribu arba kamiatin kana 400 minadi hadis musaharajinu disupuh dikeluarkeun sumata sana milih itu rajulan minatin arba'ami'ah arba'in itu itu geusna 400 dina ribu arba'ina ka 40 hadisana hadis mubajilan bari jeung anu agung sumahtara milih itu rajulan minatina arba'ina 40 arba kalimatin kana 4 pirang kalimah arba'an jumalin ti 4 pirang jumlah mina hadis lasoti anu dibersihkeun ihdahuna ari salah sahijina itu arba eta la taskonna ulah tatagenan anjeun bimroatin kala jawe ulah percaya maksudna ila tatpaina tegasna ulah ngarasa anteng temenan anjeun ilaha kana imroah wa temenan jeung ulah percaya temenan anjeun ka imroah ala kulli halin netepan kana sakabeh tingkah bala budak barik tatumeunang tan butuh li rajuli ka lalaki menagirati tina timuruan ay karo hati sir kategori tegasna mika ngewa reurejengan jama sajen biakidin hakna rajul rentan awe mah watan itu jangan guna tatuna ulah katipu temenan anjeun bimaliku harta ela dunan tegasna ulah yang katemenan anjeun al amanah kana ngarasa aman minahilaki tina ruksak bisa babi malikan saharta Walam taban mangka teu ngaraksa anjeun amur kana perkara wala takun jeung ulah bukti anjeun eta mahduan anu ditipu bikutsrati malikan loban harta ala kurinten teman kana sakabeh tingkah bala budak banik teu meunang henteu eta nu bukti tina hati-hati wa min tadakur hati jeung tina eling kana akhirat wa tulan tadala tahmal ulah nanggung anjeun maidataka kana kadut anjeun mah kana perkara kadut tempat daharan mangkana perkara tukun teu kuat itu maidah ka anjeun sallallahu asukulidain ari asa saban panyakit eta beratu adem tiis dina apa hadis Ad-Darqutni Anasin wa ibni Asina wa ibni Nu'aim an Aliin wa an ibni Mas'id wa anil Zahri ay asukulidain maksudna tegasna ari asa saban panyakit eta muta'alliqun anu cumati mati kalawan kadut an-nukhmati anu pinuh wa ya aidu maidan nukhmati eta idhulu tu'ami ngasupkeun kadaharan atau kadaharan wa kada jeung nya kitu deui seperti itu aslu kulidain surbul ma'i tuh palingannya jadi ulah langsung cenah cek ilmu kedokteran ge sami teh jadi mun urang tos tuang ulah langsung dijarakan tak jadi penyakit itu mata gampang kolot itu isurbul ma'i ari ngadaharna cai akibat tu'ami dina kadaharan au baina tu'amaini atau di antara dua kadaharan gitu qabla hadmil awali dina samemeh nelegna anu awal eta mah jadi penyakit ieu bagus mah dijedah heula jadi proses makanan keur diproses ku usus 12 jari gitu geus kacampuran ku cai kahartos lagu. Jadi biarkanlah makanan itu dicerna. Nah, nanti udah bubuk baru didorong ku cai. Teh karena bubuk nate melalui proses teh mah langsung. Komo cenah daging mah bisa sampai sebulan itu bubuk nate. Maka jarang jelma ayeuna dahar daging, ayeuna dipodokeun daging mah mungkin. Saking beratna. Beda deui lamun genyer. Ayeuna dahar sore modal pasti genyer deui. Sebelum baik gitu. Ilamun yang awet muda dibiasakan harus nginum tapi nginum teh kedah sa bada tuang sempurna itu pun pakai jeda eta di saurna gitu sabali pangangge mode para habaib gitu kenapa seueur para habib nu katawis awet muda rahasiana eta cenah
Jadi eutna tara dibarengkeun jeung tuang jeung tara dilangsungkeun satos tuang aya jeda heula gitu. Kamari apanak jeung jalmi umurna hampir 80 tahun. Masih kene kuat dagang bandros, supaya kene ke dagang bandros. Wah penasaran ditanya, "Ih bapak kumaha kuat-kuat gitu?" Kuat bapak mah. Cing naon penting kuat asbabna? Dibiasakeun tiap malam cenah rekulem minum cai herang minimal setengah liter. Wah di pikiran emang bener. Sok geura ningali dina ilmu kesehatan. Jadi salah satu ngawaris kana sehat besokna, jag-jag besokna, ngawariskan awet muda naon air putih. Sebelum jeung sesudah tidur. Kitu dah. Jadi mun orang rek tidur, air putih sing banyak. Orang nu kurang air putih beda. Beda boho dina kanyosna, segerna beda gitu. Jadi sing loba minum air putih. Nah, hati-hati mau ada minum warungan, tidak merekom. Tanggung jawab dalam satu saat orang benang penyakit. Badai minuman sarebuan. Istilah minuman yang menang ka warung. Itu hati-hati. Ayeuna teu karasa, mendingan cara baheula we, ceherang sing loba gitu. Kajen ceherang atah cek kasarna mah. Aman daripada warung ada teh kaharti atuh. 1000 nempi ka warung sakieu teuing cai naon ti ditu teh. Buat cai kloset teh ditu teh meureun. Murah-murah teuing itu dah. Itu ge hayang boga bati, teuing cai naon teh kitu. Itu ge lain nu gelon usaha teh. Urang nu kudu cerdas, ulah pedah murah, awak anu ruksak. Ayeuna mah karasa. Kan berjuang teh urang teh kudu lila kudu sehat. Wa rabiatu jeung aya nu kaopatna eta la tajma' ulang ngumpulkeun anjeun aya makan apa lampukan untuk manfaat maka anjeun. Qala saha ngucap sarojun zakir Abi Hurairah anhu ini sareng eta uridu ngarepeun kaula an alima anta lima yang ngaji kaula makan aya wa hupu jeung isieun kaula an udai'ahu kana tanya-nyakeun kaula kana ilmu. Faqala mangka ngadau Abi Hurairah cukup bitar kika kalawan sabab ningakeun anjeun makan ilmu idoatan dina sia-siana ilmu diantep tara dideres tara dibikeun ka batur mal unun daetan pada santri ka ditu ka di ijazah ka ditu ijazah diamalkeun teh doraka teh qala jeung ada usaha Imam Samir dan Human Apunten min makai di syaitani eta tina saurena pirang-pirang reka dayana setan tarkul amali anu amal khofan dayanya karena sieun min ayakula tina entang ucap sana manusia innahu lamura'in ma innahu sanja jama' eta lamura'un yaki jamanu riya liana tatira amali karena sanyucikeun amal min naz'ati syaitani tina pirang-pirang panggodana setan bila kuyatikan sama sekali eta mudzirun anu sulit hipala wapakona mangka lamun ngakuran ka urang sararea di ibadati kana ibadah alal kamali netepi punten pokona maka lamun mere pituduh Allah ka urang saya batingan ibadah akamin teman sampurna la ta'dzar maka bakal hesan siu katungku bisa kana bilatung ibadah wa daika ta'dzar eta yujibu netepkeun dalik albitorata kana nganggur ada bitola eta aqsa gor di seteni manungtungan pasejahan setan walida jeung kana ta'dzar qolang disebut ulama siru lumaku anjeun kabeh kalau arjan bari jeung pincang wa maka siru jeung bari pirang-pirang mecahkeun wa qasawu qolang ada usai imam Asy-Syafi'i radhiyallahu man sisa jama ta'allama anu ngaji mana Quran azumat mangka agung non qimatu hargana man wa man jama ta'allama anu ngaji man api ka kana pikih nabala maka mulia nan kudratu martabataman wa man jeung sisa jama kataban nulis mana hadisakan hadis kuwiyat maka kuat nu jatuh man wa man jama ta'allama nu ngaji man hisabakana ilmu hitungan jazala mangka agung non ra'yu pamicara naman pemicara teh pendapat wa man jama ta'allama nu ngaji man arabiata kana ilmu bahasa Arab roko maka tipis nan teu buatak naman wa man jama lam yasunnu teu ngaraksaman sama nam yan pau mangka teu manfaat ka man non ilmuhu ilmu naman inta badua isuna jeung kau ka 24 na eta na Muhammad bin Ahmad rahimahullah taala fi qaulillahi dina komentar dawan Allah azza wajalla wa sayyidan wa hasrun ayat wa san wa hasrun Quran sayyidan teh Gusti hasrun gedung
layar gobu cenah tina ay tegasna teu mikar sabsu jama pina awe la li anzin henteu karena apes baliman isawati balikta karena nyegah syahwat bakot ungkuh wa nabiyan minas salihin jeung lapan nabiyan minas salihin. Kalau ngadau itu Syekh Muhammad, jadi nabiyan salihin Al-Qur'an ya. Jadi ngomentar eta ayat gitu. Zakara nyaritakeun sallallahu sayyidana kagusan sawi hati saya alaihi salam sayyidan kana lapan sayyid wa huwa ari itu Nabi Yahya. Jadi sayyidan teh sina adalah Nabi Yahya. Eta abdu abdina Allah taala liana usana itu Nabi Yahya alaihi salam eta kana bukti Nabi Yahya eta goliban nu ngalindihkeun ngalehkeun ngalindihkeun teh. Ala arbati asya'a kana opat perkara alal hawa hiji ngelehkeun kana kahayang ala iblis jeung ngelehkeun ka iblis wazan ngelehkeun kana lisan wa alal ghadabi jeung ngelehkeun kana bendu. Wa maqalatun satuna sunan jeung ucapan ka-20 limana eta alin sanero dan huwa karamajah la yazaru la bazaru la juru teureun-eureun naon adinu agama dunia eta ko imain inu dohir duanana cenah dohiraini dohir duanana madamat dina sana langgeng naon arba'atu asya pat perkara pama mangkalima eta masdatun dzurfiyatun mana masdar dzurfiyah wa dama jeung dama eta tamunu sampuna bimana baqiya kan mana baqiya madama dina salegena langgeng punten madama hiji dina salegena langgeng saal agnia pirang-pirang anu sugih eta labaluna teu pedit itu agnia bima kabala khuwilu anu dibere itu agnia bibin maju elam nauna tegesan tenyegah itu agnia min itu isairi tina mere zaman menta mimma tina perlu alam nu mere ka agnia sallallahu taala anu nyanjing tenyegah agnia al wajibakan wajib alaihim ka agnia wa mandama jeung dina salagina langgeng saulama-ulama eta maluna ngamalkeun itu ulama bima kan para alimun nya ulama min amrinya tanam marentah wani nyegah pagaweanna wa madama jeung dina salagina langgeng sajuhala upina nu bodoh eta saguru teu gumede itu juhala amati barang alun teu nyaho itu si juhala ela riduna tegasna teu ngabalieur itu juhala kabeh am tanuna jeung teu narima nyegah itu juhala minta allumi ma tina ngajina perkara ya lamun ucan nyaho itu juhala wa madama jeung dina sangelanggeng sapukon bakir eta biuna teu ngajual itu pukoro akhiratahum kana akhiratna pukoro bidunya ka dunyana pukoro madamu dina salagina langgeng itu pukoro eta trukuna teu ninggalkeun pukoro adina kabeh di dunya kalawan adina kana agama biha di dunya kan nyokot dunya. Utus sadet wa sunah jeung ucapan ka 20 genah tanan sallallahu alaihi Nabi inna Allah taala eta taju gawe hujjah. San jam sabaraha? Jadwalna sora. Jam sabaraha? Oh terus mulai. Eta tahu gawe hujjah itu Allah taala yaumul qiyamah biar batian pusin kalan opat pirang-pirang awak-awakan. Asusin tegesa pirang awak-awakan albati ajnasin kana opat pirang-pirang jenis nasi manusia wa taju mangka gawe hujjah sallallahu Allah azimun agung alal agnyai ka pirang-pirang zaman sugih bi Sulaiman bin Daud kalawan Nabi Sulaiman bin Daud alaihi ma tamuga tetep ka Sulaiman jeung Daud sesama kaya kursa mengucap Allah lahum kaitu agnia kabeh lima taraktum karena naon ninggalkeun anjeun kabeh ibadah pain qalu maka lamun ngucap itu agnia nahnu ari abi syada eta masguluna ditungkulkeun kabeh bil amwali karan pirang-pirang harta wimalati jeung kan karajaan qala maka ngada usul tara lahum muga agnia kabeh payu mamlukatin mangka eta nu mana karatuan eta buruh agung min mamlakati Sulaiman tibatan karatuan Sulaiman wa yumarin jeung eta harta nu mana eta buruh waba min mali tibatan hartana Sulaiman wa huwa bari jeung ari itu Sulaiman eta lam yatruk teu ninggalkeun itu Nabi Sulaiman al ibadata kana ibadah lebar teuing lebar nu beunghar eta gini teu ibadah eta pujian eta Nabi Sulaiman beunghar
tapi tetap ibadah Nabi Sulaiman. Wa itu juga hujah sah Allah Ta'ala ala abid ka pirang abid Yusuf ka Nabi Yusuf kaya kulung ucap Allahum ka abid lima taraktum karena meninggalkan anjen kabeh ibadah. Pain qalu mangucap itu abid kabeh nahnu ari beseta maskuluna ditunggu kabeh bi khidmati sadatina kalawan ngaladen pirang Gusti abdi sada qala mangada Allah Ta'ala lahum ka abid kabeh abdi ari abid kaula Yusuf putna Yusuf eta tatamu zai Misra tetap dinasahna pun patihna negara Mesir wa merati jeung pamajikan Aziz wa huwa bari jeung itu Yusuf eta lam yatruk teninggalkeun itu Yusuf dari ibadah wa eta jeung gawe hujjah Allah Ta'ala ala lamma rado ka pirang nu gering bi ibaka Nabi Ayub alaihi salam ka kulun ucap Allah Ta'ala lahum kama rado kabeh lima taraktum karena naon ninggalkeun anjeun kabeh dari ibadah pain qalu maka ngucap marodo kabeh naon bisada eta marodo pirang nu gering qala mangucap sallallahu kama marodo kabeh abdi ari abdi kauna agung Ayub tegasna Ayub eta marodo gering itu Ayub marodon kan gering sadira nu banget bahwa di Ayub eta memtur ninggalkeun itu Ayub ahli ibadah wa eta jeung nian hujan sallallahu ta'ala fuqara ka pirang nu fakir bisa nabi Isa kaya kula sang ngucap sallallahu ka itu fuqara lima taraktum karena naon ninggalkeun anjeun kabeh ibadah kana ibadah pain qalu maka lamun ngucap itu fuqara kabeh nahnu ari abisa eta masguluna nu ditungkulkeun kabeh bima syafaqati fakri kalawan ripuhna fakir qala ngadaus Allah Ta'ala lahum ka fuqara abdi ari abdi kal nanggung Isa dan Isa eta karuman leuwih fakirna jalma piradina jagat wa bari jeung ari itu Isa eta lam yam lik tengah milik itu bisa saya aneh jago ramina dunia palaisa mangkat eta lo kaisa naon baitun imah wala malun jeung taya harta wajin jeung taya pamajikan wa bari jeung itu Isa eta miaturuk teninggalkeun itu Isa ibadah wa mutasabat wa isurna jeung ucapan ke-27 naitan Sa'ad bin Hilal radhiyallahu inna abdi ta adzaba di mana berdosa itu abdi Esona jadi ento abdi dan binu gabuan dosa mana mangka mere anugerah Allah Ta'ala ay ana mere nikmat Allah alaika itu abda biar bayai solin kalau nopat perang perkara lajibu hiji tengah halangan Allah ka anu ka itu abda dicukana rezeki alam nanti santanya ka Allah ka abda minaj kita rezeki wajibu jeung teng halangan Allah nu tina abda setan ayam nu teu santanya ka Allah ka abda misal tibani tina setan badan walaupun doraka gitu wa daru jeung teu dohir alaika itu abda nu adzan budosa bal yastaru balik tanulungan Allah ka itu abda wa kubujeng teu nyiksa Allah ka abda ajilan bari jeung gancang episode hadatin dina waktu anu hadir bayum hilu balik tamare tempo Allah kasih abda wala yumilu jeung teu nganggurkeun Allah ka abda wa ka jeung sakeun Adam masanna Nabi Adam sameta kolang Adam innal Allah ta'ala mere Allah umat Muhammadin ka umat Kanjeng Nabi Muhammad arba karamatin kana opat pirang-pirang kemuliaan ma'atoni hanu teu mere Allah ka kaula ka itu arba ida disasina arba eta qabulu taubati diterima tobat kaula punten qabulu taubat eta qabulu teh ari diterima tobat kaula eta kana bukti qabul eta bima kata di Makkah wa umat Muhammadin jeung umat Muhammad eta tubuna tobat umat Muhammad bikuli makanin dina sakabeh tempat payuk balu maka diterima nan tobatum tobatna itu umat kuasanya atunya kaduana eta nisana kaula eta kuntu bukti kaula eta bisa make pakaian palama esetu maka sama-sama maksiat kaula jalani maka ngajadikeun Allah ka kaula uryanan kanu tataranjang wa umat Muhammadin jeung umat Muhammad eta sunnah pada doraka itu umat Muhammad uratan bari tataranjang bisa maka mere pake Allah ka umat Muhammad wa tantuna eta wala masa itu sama-sama maksiat kaula para ko maka misahkeun kaula baini antara punten para ko maka misahkeun Allah baini antara kaula wa baina marati jeung antara pamajikan kaula wa umat Muhammadin jeung umat Muhammad eta sunnah doraka umat Muhammad Allah ka Allah hari pukujung teu misahkeun Allah bainahum antara umat wa baina jeung antara pirang bojona umat wa rabbi atu bataitani sanakala ta satu doraka kaula di surga bahrajani maka ngawarkeun Allah ka kaula minatina jannah wa umat Muhammadin jeung ari umat Muhammad eta sunah doraka umat Muhammad Allah ka Allah ta'ala kharija jannati bari di luareun surga baidhiluhum maka ngaasupkeun Allah ka umat biadina jannah ida tabu di mana tobat itu umat
Wa maqalatu samet wa sunah jeung ari ucapan anu ka-28 eta nanti masam rahimallahu ta'ala anu cenah hati meto ka hasim mancing saja masrofa anu ngabalieur man arbaan kan opat ila arba'in menuju opat nu sejen wajada mangka mangyan man ajanata kana surga aya man tegan sasing saja mata rokan ningakeun man arbaan kan opat wa tawajjah jeung yang hareup man ya bain kana opat nu sejen wajada mangka mangyan man ajanata kana surga ana mah hiji ngambalieur kana sare ilal kubri menuju kubur biantaro kakanda ningakeun man watanomi kana enakna sare wa tawaja jeung nya hareup man ila rati kana enakna itu naom bikum kuburan ian amila kan ta'amal man sulan kana mausali azzi kana arah kubur wal paro jeung ngambalieur kana kumagungan ila mizani menuju kana timbangan biantaro kakanda ningakeun man atatawula kana manjangkeun anan sabitam didil manaqibi kalawan milang-milang na pirang-pirang darajat kemuliaan manaqib manaqib Syekh Abdul Qadir kemuliaan keagungan Syekh Abdul Qadir itu wa tawajjah jeung yang hareup itu man ila malihasanati kana bagian pangalusan li ajjadatiha karena arara nambahna sanat bijadinya timbangan warohata jeung ngabalieukeun kana enak-enakan ila surati menuju kana cukang biantar kata ningakeun man terata badan ikan anakna badan wa tawajjah jeung hareup man ila amalin kana amal yusunu ngagansangkeun itu amal murok kana liwat ala sedih kana cukang wa dalika jeung atuh biantar ka eta bisa ijna be masih kalawan ngagansangkeun ngajauhan berang maksiat wa sawarata jeung ngabalikeun kana sahwat ila jannati menuju surga biantar kakanda ningalkeun si jama sahwat kana sahwat wa tawajjah jeung yang hareup si jama ila masaqati ibadati kana pirang masakat pirang ibadah pana surga eta hupat dikuriling itu jannah bil makarihi kalawan pirang-pirang nu dipikang ewa kam hadis wa amadu sanu sunnah jeung ari ucapan kaun 29 eta min Allah qabri matana sunah itu hamid eta kolon hamid arbaatun aina opat mina umurit yang berkara tolab eta tolabna nyupri abisadaya hak kana itu arba biarbatin dina opat anu sajen mina masal kitina pirang tempat ngambah bahtona mangka kasalan abisadaya turuqoha kana pirang-pirang jalana arba aya laguna itu dina karangan Ustaz Jamil Soreang Al-Munawir Allah Gening judulna teh Allah Gening ini angan opat ternyata salah gitu tutil kal umuri tegesan jalanna itu berang perkaba itu opat tawajadna mangka manggihan nabi sadaya kan itu arba ampi arbatin urodina opat nu sajid minamasi berang kambah tolabna hiji nyupri abisadaya algina kana kasugihan aliyasaro tegasna kana kagampaan bil mali dina harta pawajadna mangka manggihan kaula kana itu gina ay gina teh kasuge pingonti dina ngalap cukup neangan beunghar dina harta Allah Gening salah ternyata beunghar mah aya dina qanaat kitu pirido ayat berengan yang bikin pambagi ti Allah wapi sukune kobi jeung dina anteng harta indah nabi malupati dina lika sepina pirang-pirang nu dipikaresep wa talabna jeung nyupri bisa da arohata kana kaenakan ay jawaras masakoti na langitna ka masakatan pitsarwati dina lobana harta Udin lobana harta pawajadna mangka manghian abi sadaya kana itu roha pikilatil mali dina setik harta wa talabna jeung nyupri abi sadaya kana kaenakan bihalawati tauqi kalan amisna pangrasa wa nuril basari jeung cahayana panalipanon wadil marjuwi jeung hadirna nu diarep-arep nikmatina nikmat wari nikmat eta mah perkara kusidanu dimaksud bi manun kusidanu dimaksud bi kan manun wajana mangka mangena bisa kana lada dengan anakan bi badan asenu sehat ekna naonan loba segala rupa gering mah gitu wa talabna jeung nyupri bisa na ilmu kana ilmu pibatnin dina beuteung samuin wareg wajadna mangka mangena bisa daya kana ilmu pibatnin dina beuteung zain anu lapar tadi teh nya kira-kira beuteung loba wareg malah keriweuh-riweuh gitu di santri mah wayahna ti dituna kudu loba tirakat kudu loba beuteung kosong gitu ulah hayang kalawakang ngalebok atuh riweuh molor wae jadi nanti
wa pinusatin jeung eta dina salinan ma tolabna labat tolabna ma tolabna jeung nyupri bisa rizqo kana rezeki dina jagat wajad mangka mangena bisa daya kana rezeki bisa langit maksuman sing dibagikeun bisa birang langit wa tatuna jeung ucapan katilpuna intan alin siddisin ali radhanu anu sanali kala wasan ali arbatu asya ari opat perkara eta qaulul wa ari nu saeutikna itu arba eta katurun loba pada makan narima wilara sana manusia ketika kuna saeutik al wajhi hiji kanyeri el alamu dengan nyeri wa paglu kapakiran pak dumat sepina berkaitan jeung butuh si jame kana mah wa naru jeung sana wadatu jeung permusuhan ai qasu idri tegasna ngamaksud ngabadaratkeun amutamikin limangkung ngabun hate ka Allah sallallahu rasul akal pokona akal bada iman ila Allah taala eta tawadu silipi karesep ila nasi ka manusia wa qul ngadu sasiduna Sulaiman tegasna Nabi Sulaiman salam libni ka anak pemegena Sulaiman la tastaksir ulah milang-milang loba anjin ayakuna kanen tabuk teu naon alpu sedikin 1000 sobat pal alfu mangka 1000 eta kaulin saeutik sobat mana wala tastaqi jeung urang ngitung-ngitung saeutik anjeun ayakuna berarti eta kanjeun naon adun hiji musuh waidun saiji wal waidu mangka ari nu saiji katun loba ulah sok ngitung loba peda urang boga sobat 1000 saeutik sobat mah 1000 nya kitu ulang ngitung-ngitung saeutik musuh anu hiji musuh mah hiji ge loba teuing gitu. Wada ada wasabsa jeung ari ucapan ka 30 hijina eta nanti masam malatana nausna hati meta nganu hanti marbatu asyair opat pirang-pirang perkara eta ribu muanya ho qadruha kana martabat arba illa arbatun aing naon opat nah jenis paina sasaka eta innama yurupu angin pas dikanyahukeun itu se bididi karena wanana se paham apa martabat mahalna sehat namun keur geuring gitu apa martabat nikmatna agungna ilmu lamun geus jadi jama bodoh ayeuna macan apa ke mun geus jadi jama bodoh geus kalewat asababu hijari kangoraan eta layari pumuanya qadru kana martabatna sabab ila suhu aing sapirang jama kolot halimit ahli pikun wal afiatu jeung ari kasalamatan di paul makruh tegasna ditolakna kan nu dipikang mah terbumanya qadwa kana martabat afiya ila ahlul bari aing sahli balai ulang ada usaha zari badalah hadir jumlati bari gaganti ieu jumlah wal baribu naib jeung teu nyaho qadarul gina kana martabatna kasugihan ila ahlul faqih aing sahli faqih wazunnya kesehatan dari bumanya qadwa kana martabat nasat ila mardan aing sampirang nugeri jeung maridin ay ila alusaqim ing ahli kenyeri wa hayatu jeung ay kahirupan eta ari pumanya kada kana martabat hayat ilal maut ing saperang maut qul dosa sayyid Abu Yunus dengan Abu Yunus Abu Nuwas dengan Abu Nawas teh gitu binun dominun wa biwai wasmu jeung ngaran karimna Abu Nuwas eta Hasan bin Hanif wasabu talqibi jeung ari sabab dilaqabkeunana itu Hasan bin Was eta sana kalakuan eta kana bukti eta bin Was naon dobatani dua jamul tanusani anu obah-obahan itu si dobani batani ayat arokan usik-usikan dobatani ala ati kana walikatna itu Hasan intamin bari tabir dunubi aid pirang dosa kaula eta in pakartu amun mikir-mikir kaula binunub eta katiratun loba warahmatu rabbi jeung rahmat pangeran kaula min dunum bitibatan pirang-pirang dosa kaula eta samuluhi jembat wa matami jeung teu kapengen kaula pisolidin amal soleh in amiltu lamun amal kaula kana soleh walakinani tapina kaula pirang-pirang eta at mangluhi kapengen wa di Allah eta Allah la wala tegesa pangeran kaula al-didat wa alladzi eta khaliqinu ngadama kaula wa ini sana kaula lau kalladzi eta abdun abdi akiru ngaku kaula ujung DPDP kaula payaku mangka lamun bukti payaku nazan lamun bukti Allah eta gupron nu bibukro eta gupron anu ngampura pat ka make gupron eta rahmatun rahmat wa in takun jeung lamun bukti nan uranu sajen teu ngampura gitu
pamaana mangkan teu ari kaula eta asnaun migawe kaula da dipaksa ku Allah gitu. Aujah ya mancing-mancing rahmat Allah di ngadoa maksud. An Nabi sallallahu kawadi anu Nabi eta golongan jeung Nabi man sing jama al roda nu ngarepkeun man alayu kibahu kana yen teu nyicingkeun ka man sallallahu taala qobiya malik kana goreng pirang aman-aman wan jeung tengah gelarkeun Allah kuman dewanan kana buku paliat mangka kudu ngadoa man bada dua kana dua pidu beri ku seni dina sanggeus saban-saban surat wa doa eta Allahumma la badalahuma ngalaman Gusti Allah inna maghfirataka sana pangampura sarira eta arjalu hikar min amali tibatan amal kaula wa inna rahmataka jeung sanyana rahmat salira eta usuli jembar min dan bitibatan dosa kaula Allahumma nun geus ilam aku namun tebukti kaula eta lan ahli an ablugokan tanempi kaula rahmataka na rahmat sarira wa rahmatuka maka rahmat sarira eta ahlun ahli anta blugoni kana tanepi itu rahmat ka kaula sana rahmat eta wasiat jembar itu rahmat ngapunten eta wasiat ngawalatan tu rahmat kula sain kana sakabeh perkara gitu ya rahmar rahimin hazat nu leuwih nyahan kabeh Waktu salina wal satu nanjing ari ucapan ka-32 na eta qala ngadawusan sam idza kana di mana datang jangan datang no mah yuda mangka disimpen mun amizanu timbangan ama payuta maka ditatangkeun sabi ahli salat payupauna maka dicumponan ahli salat ujurahum kana pirang ganjaran ahli salat ayudna dengan diberi itu ahli salat ujurahum ganjaran ahli salat kamilah tampil sempurna izinkan timbangan ama sumayuta mah ditatangkeun sabi ahli sumi ahli puasa wa bi nushin jeung eta sarinan ahli haji payupauna maka dicumponan ahli saum ujrum barang ganjaran isum bimasin kan timbangan summa yuta maka didatangkeun sabi ahli balai la yunsabu teu diadegeun lahum kali bali naon mizanun timbangan teu dihisab-hisab acan wala yunsaru jeung teu digelarkeun lahum kaitu ahli bala naon dewan naon buku ajatu hisabi tegasna buku na hisaban henteu saking utamana popona maka dicumponan itu ahli balai ujurum kana pirang-pirang ganjar dibalik bigo hisabin tanpa hisaban ada di tegesan tanpa bimbingan masurin udah hitung-hitung hatta tamanna sayan tangarap-ngarap saalul hafiyati ahli kawarasan untuk menang balai gitu laukan bukti ahli APKB eta bimanjalatihim dina martabat ahli bala walau mangkalo itu masalah min kutrati tabillahi tina loba ganjaran Allah taala alaihim ka ahlil bala wa maqal sunna jeung ari ucapan ka 33 etan bade hukama maka sapalihna ulama mah gitu hoyongun ditiban balai teh mangga Gusti diantos we sadira we sing ngarijian ka abi kana mampu gitu urang makan di jauhan balai teh kadang para ulama mah bener bersih hayang gitu. Lain disampurkeun hayang lain hayang balaina maksudna hayang menang kautamaan naik derajat akibat ditibaan balai jeung sobar gitu an badi ukama yastaqbilu bersabilu ya saburu yang harap sa ibnu adam arba'an nuhbatin karena opat pirang-pirang pamaksa bida minun wahia ari itu nuhbat eta alati berada dibunuh maksa ngalindih mata itu latika Nabi Adam yan tahibu jin ari mamaksa yahudu tegasna nyokot bega masa sama lakum maut ruhahu kana ruhna Nabi Adam wa nabu jeung maksa sawarat ahli waris bipatatin kabarang patah jam warithin lapan warotha jam warit malau kana hartana itu Ibnu Adam bada mauti dina sangeusna mautna Ibnu Adam wanta bujeng maksa sadudu bilatung jismu kana jisimna Ibnu Adam pe kuburan
Ada banyak maksa sao asma'u pirang-pirang lawan padu bi domin batin usoma jamu khosimin wahum ari husoma teh taman jamal lahum tekaman kabah hak alaman ka jama zalamum dolim man ka itu usoma biha dia mualim kan nyokot pirang hatana usoma au bi dia bihim ta kalan ngupatna itu usoma au bidar ngeulna itu usoma matan pana beri kasane kabeh amalau ka amal nasi ibnu adam in kana membukti tahu ibnu adam amal sama soleh wa ila jeung lamun teu inkana umila maka dipikulkeun alaihi ka ibnu adam naon dan buhum dosana husoma kitu teh. Mun urang boga persengketaan di alam dunia bari urang posisi salah maka amun urang boga amal soleh urang ditibakeun ka zaman nu teu salah. Amun teu urang teu boga amal soleh dosa itu ka urangkeun gitu. Merenengel tanpa hak, ngupat tanpa hak, gitu. Nyokot harta batur tanpa hak, persengketaan tak orang posisi salah, gitu pilihan di akhirat. Gitu. Mun ternyata orang boga amal soleh, orang kaditukeun, orang teu boga amal soleh, amal goreng itu di ka urang. Motor rabiat wa sunnah jeung ucapan ka 34 etan badi hukama manapat man si jawa istagolan nu katuman bisa nu sahwat bala budak mangka teu meunang termuti min lahu kasiman dan si perang awe. Amin tawalun nisaijna dan ngarawatan perang awe wa manjing jama isawal kumaha bijamil malikan ngumpulkeun harta bala budak mangka teu meunang teu dan bukti man min harami tina haram pasti cenah enak tina teu be haram wa manjing jama isagolan kumaha bimana fi muslimina kan perang kamanfaatan bisa kabeh bala budak mangka teu meunang terbukti ilau kaman mina mudarati tina silipi kawalas amin mulato bin silipi kawalasna itu muslimin bikan ucapan bing pagawean wa man yasaqul kama bin ibadah pan mun man mitina ilmu illa tasukana tisah na ibadah ila bimi ingkan ilmu bika petiakan pertinggahan ibadah doa misa dua sunah jeung ucapan ka 75 eta alin di sina ali radhiyallahu anhu wa karamaja inna ashabal amali sanyapang leuwih sulitna perang amal eta arbu seureuna berpera apu jeung ngampura ida godo binaika bendu ruwiya din kana anu sampai tokon Nabi man jama kapan nyegah man godobu kana benduna man kapamakan nyegah salah anu timan ada bukan siksaan Allah ruwiya anu sampai tokon jeung Nabi man jama kapan nyegah man godobu kana benduna man wa basoto jeung ngabeberkeun man ridho kana ridho man wa badala jeung wasrahkeun man ma'rufahu kanu diitung-itung alusna man wa salat jeung nepungkeun man rahimahu kana duduluran man wada jeung nyumpanan man amantu kana amanah man wa adalahu maka ngasupkeun ka man sallallahu azza wajal ya mangete pinuri dina cahayaan Allah al-azim minuh agung wa di sadalami wajud wajud jeung bageran ibadul mali teu samasakeun hatapi usaha dina nika miskin waktu bagina nika butuh wa su'ubatil mali jeung nalika sulitna harta wa ibadu jeung ngaraksa iman hormat tegasna nyegan haram bi khulwatina nika persepen tapi waktu impudina nika waktu mana mencil ini nasi jauh ti manusia fal abdi pumangkai zaman ngaraksa eta man jama yubasyiru anu tumandang man amr menusan alawi pisarina tepan kana ngakuran syara wal murati jeung kajatmikaan wa qulul haqi jeung ucapan hak liman kajama ya khobun usieun itu si jalma kaman kasultanin seperti raja jairin ulacut berat pang berat-berat nama pang utama-utama lamun urang mampu aw yarjuhu atau ngarap-ngarap si jama kaman ayaju tegas ngarap-ngarap si jama apa kana pahampuran aman oh itu atau pamerena itu mah terus dia tu mana beunghar terus dua yang sunah jeung ucapan ka genepna eta bisa sabur aw halabat auha mulangis mere wahyu Allah taala ila Daud dan Nabi sallam inna aqila sanjaram akal alakimun bijaksana kamilul ilmi sempurna emuna eta luma kosong akil min arba'in santin tina 4 pirang-pirang mangsa yaksimu anu ngabagi-bagi itu akil kana arba ala hadza hil amali kana beramal saat ini jimangsa yunaji anu bibisikan itu akil biadina saharobu ka pangeran akil bintikirikan eling nakaro wati-wati kalami jeung maca ucapan narob wasakatil hali jeung lapor-lapor tingkah indah usandingeun narob wana sagasan panu kabeh wasatin jeung mangsa yuasibu nafsu kawak sorangan itu akil waktu bakatan nuliskeun akil amal kurang amalan akil warokati usikna akilan diputin bila ka gidi dina buku
Sumaintun maningalikeun itu si akil karena itu kaget akhirna berang opi akhirin lainnya akhirna puting pas kuruma kasyukuran itu akil astagfirullah minta hampura itu akil wasan yang sayam sian lumpang itu akil badina saila ikhwani ka dulur-dulurna itu si akil adina jama-jama yuhbirunahu nu ngaberitakeun ladina ka akil bibikan bang cacadna akil ya juan supaya balik akil min hatina uyub wasan yang bangsa pihadina sah yuhalli nyepikeun itu akil itu ninggalkeun itu akil baina nafsi antara waksana akil baina dadati jeung antara enakna nafsu al halalakan halal wa tu sampai tu jeung ucapan ka 77 eta kolom duh ka cemi bate sakabehna barang ibadah mina ubudati tina sifat ka ibadah emana kana Islam teh barang rukun Islam eta arbun 4 perkara al wabau hiji nyumpunan bihudi kalawan janji wa huwa wafa bil uhud eta da upara idillahi nyumpunan pirang-pirang kapaduan Allah Taala wa mutun sili raksa hudi kana perang batasan huwa ari itu muhafadzah alal hudud eta ijina bau muharramatillah taala ngajauhan pirang-pirang nu diharamkeun ku Allah Taala wa subur jeung soba mubikan nu disepikeun min mahbubati tina pirang nu bikarsep jam warido jeung da mujikan anu wujud minal motonya teh pirang kadaharan sing pirang pakear sing pirang imah babul khumasi ari bab eta martelakeun bangsa 5 wa pinya teh dina bab sabun ari 7 wa sunan 20 mauizatan dina arab itu tursiatun ainu genep eta barun perang hadis wal baqi jeung ari nu sasana eta tun perang-perang tapak sahabat al maudula di ucapan awal eta ruwiya diwetkeun an Nabi sallallahu alaihi wasallam naon anhu sanjana jeung nabi naon man lapan man manal man sing sajalma ahana nu ngahinakeun man edzalat sang hinakeun man homsatan kana 5 minan nasi ti manusia khosira maka karugian man homsatan kana 5 manusia jen alaka tegas ngaruksak man homsata umurin kana 5 perang perkara man hiji sing saja ma isaupan ngahinakeun man bil ulama ka ulama di antara ka kaningakeun man tadi mahum kana ngagungkeun ulama khosira maka karugian man ad-din kana agama painusana itu ulama eta ma'danu syariati tempat syariat wa man jama istakhofa nung hinakeun man gunakan paran ratu ay mulukin bang raja husra maka rugian man adunya kana dunya hamsana umara eta ladina jama-jama tibuna ngurus itu ladina umur dunya ulang urusan dunya wa zamamiha jeung pirang-pirang kadalina dunya biadim kambang tangan ka kawasan itu umara atau ladina samikeun wa man jeung si jama isaban